Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haduran mitra, tepang dangu deui sareng mangbarna. Urang ngadongeng deui neraskeun hanca garapan nu katuna. Carios kalayan judul Rusia Pelet Marongge. Yasana Aan Merdeka Permana. Mitra, upami telepat hanca nu katuna deh. Orang giling, Mang Kasmi. Cek nu ngintip rada di pengkek da make hayang seuri mireungeuhna. Jigana saora anu di pengkek teh kadengeun ku jenisna. Da buktina Ki Kasmi langsung ngagurinyal bari ngarawelan pakeanana. Duhi gadinya nya mitra hanca teh. Terasna kumaha? Mangga urang sami-sami lajengkeun deui wae. Nyangakeun. Rusia Pelet Marongge. Sok ah kaparayun sadayana. Saida, bawa bangsatnya. Ceki Kasmi ngagorowok nuding bangsat ka anu keur ngintip. Anu dituding bangsat batan sieun, kalah katinggalak gak seuri, nyeung seurikeun sote, dumeh nyebut bangsat. Bari didinya teh estu eueuh pisan palingeun. Pirage ukur saung bolongor, awewe nu jadi pasanganana jurat jerit reuwas. Kituna teh bari rual rawel. Kana naon bae. Heh, rek naon marane ka dieu? Ceuk Ki Kasmi bari memeres pakeanana. Ari awewena mah diuk nu kanganjigan nembung ka bireungeuh beungeut. Bukna cawig-wig teu digeuleung jeung pakeanana, henteu matut. Ah, ari eta mang di dieu keur nanahaon nya. Dulamin galak ka Malik tumanya jiga pura-pura teu nyaho. Ari Ki Kasmi mah ukur ngabalieur bari kucem. Mang, mang teh keur pada nareangan, mang. Ceuk jar Kasmi. Di bejaan keur pada nareangan Ki Kasmi bangun anu teu suka. Nah, mah Ki kudu tareangan sagarupa. Da ieu mah lain pala anu matak ngarugikeun batur atuh. Nah, maneh dititah neangan kami ku si Uni. Ceuk Ki Kasmi nyahuanan ngajudi pamaksud anu datang. Ih, lain dititahku bi Uni. Nuneangan amang mah tua kampung. Cek dulamid. Nah, tua kampung make neangan kami, nah naon? Cek Ki Kasmi rada heraneun. Ah pokona mah keur ditareangan we amang teh. Meureun aya penting malah kitu ge, Mang. Temal dulamid bari nitah Ki Kasmi geuwat murus saungna tua kampung. Atuh ari geus diomongan kitu mah Ki Kasmi teh guragiru ningalkeun eta tempat. Mang, ari awewe itu kumaha? Cek jar Kasmi. Sabab awewe nu tadi gulai jeung Ki Kasmi teh masih kene cineten bari nukangan. Jiga nama Ki Kasmi ge kakara inget yen didinya kungsi dibarengan ku awewe. Oh nyai kumaha tuh nya? Cek Ki Kasmi jiga anu teu nyaho naon anu kudu diomongkeun. Cik lelah. Temal si awewe ponok. Kitu nate bari anger nukangan. Akang janji suk pagi teh bakal neangan nyai. Urang galonggong lain nyai teh. Ceuk Ki Kasmi. Tapi si awewe mah. Henteu nemalan. Anger we nukangan. Ari jar Kasmi jeung dulamid maukur silih pelong bari mesem. Ki Kasmi ningalkeun eta saung bari dituturkeun ku dulamid jeung jar Kasmi. Di tengah jalan. Sabot kukurubutan dinubala, jar Kasmi jeung dulamid dumanya. Amang, nasa tuh awewe tadi teh? Dari pamajikan amang mah eces lain, tapi nah tuh, wali polahna mani jiga salaki jeung pamajikan bae. Cek dulamid hideunganan tumanya, ngan bae nu ditanya mah, bangun, anu sukaeun. Majidog sia lah,
sekayang nyaw kena urusan kolot. Tema laki Kasmi ngareret ka tukang, ngungkuk deh sakedeng. Ngan kakara dua tilu lengkah, geus ngaliuk deh ka tukang. Awas ya, mandong geruh ka batur, awas. Omongna deh, geus kitu ngungkuk deh ngan deh kakara ge dua tilu lengkah, ki Kasmi geus omat-omatan deh. Sangkan boh Dulamid, boh jar kasih, ulah geruh kanu sejen. Dulamid satuju mual bebeja ka batur, sok asal cenah Ki Kasmi narangkeun heula saha eta awewe teh. Teu nyimah syukur keur pangaweruh uing duan we atuh mang. Nyaan moal bia beja ka biuni moal sumbah nyaan cik Dulamid anu diheueuhan ku jar kasih. Kusabab lalaki anu duaan diribut bae tetelepek atuh Ki Kasmi kapaksa narangkeun. Cek manehna salila biunihkeun aku kasakit manehna teh loba henteu ngalaman kasenangan batin. Nya kapaksa we aing teh kokoh teteh nganeangan heueuh neangan jang munahan kareteng hate deuleu. Cek Ki Kasmi. Jiga lain urang lembur nyamangnya masing nekangan ge, uing mah tetep we moal nyaho moal wawuh ka manehna. Cek jala kasih. Dulamin sering ada yang batur nanya cerita gitu deh. Adi siapet nggak bojeng? Jabat wau jabat nukangannya heeh atuh. Siapa mau apa sah-sahan eta awewe? Maksud uing teh kieu. Lamun eta awewe urang dia masing dia kena bari nukangan ge. Uing mau kapalingan. Heeh mau kapalingan heeh. Pasti apa sah-sahan lah. Emang jala kasih. Sabot kitu Ki Kasmi mah langsung menggatan omongan. Mageus lah. Marina oge mani kudu diadu renyomkeun kitu patut tong dicaritakeun. Urang sahasana mah teu penting geura naon nyaho oge. Pokna hayang nutup eta paguneman. Ngan bae ari Dulamid mah teu kitu. Malah manehna mah cenah boga kapeluan pikeun nyaho saha-sahana. Lain nama kekeke hayang nyaho bae jika maneh teh ditugaskeun jadi juru telik euy. Ipugunya masing teresmi oge. Kami duaan teh geus dibenum jadi juru telik. Sing inget mang, ayeuna teh keur usum genting, panyumputan urang ulah sagawayah dipikanyaho ku urang luar. Ari amang nabet mamawa urang luar ka ieu tempat. Cek Dulamin daria nyaritana. Di omongan kitu teh Ki Kasmi tiba ngahuleng. Sanajan dina akhirna manehna bisa cacarita kalawan tatag. Mah bahaya piraning ge awewe. Jeung saliwat ge aing miring ngeuyeun eta teh awewe bodoh euy. Ceuk Ki Kasmi yakin. Tapi ari jar kasih jeung Dulamin mah kalah ka Seuri Keom. Nah sia make jeung seurikeun sagarupa. Aduh da amang mah abong geus beunang amisna. Genah we nyebutkan awewe bodoh deh. Lain gitu maksud aing mah. Si Cio deh awewe anu teu naon gitu anu teu aya kanyaho. Cicingeun jeung daya gua mah di lain ukur ngaladenan lalaki mah. Tah eta anu dimaksud moal bahaya teh euy. Ceuk Ki Kasmi. Tapi iraha amang eudeuk nepungan aceuk Cio deui? Ceuk Dulamin. Ngadenge kitu atuh Ki Kasmi nyureng. Narek naon sia make natanyakeun sagarupa? Cik Ki Kasmi. Ari amang, pancek tadi ge kami duaan teh tugasna jadi juru telik masing teu nampa upah ge. Acik Cio teh geus jadi salingkuhan amang. Lain endek misahkeun kesenangan amang, ngan ari jaga-jaga mah perlu. Nya syukur ari eueuh naon-naon mah. Cik Dulamin nyaritana geus daria deui bae. Mitra dangu urang ringkeskeun ieu carita. Ki Kasmi tulus mangadep ka Ki Mandapi, nyaeta anu jadi lulugu di panyumputan. Basa mireungeuh aya Ki Kasmi, Ki Mandapi mah langsung ngageleneng. Kasmi, nah di mana embet teu bisa dipercaya? Lain ku aing maneh teh mangkukna ditugaskeun balanya jeung nu sejen. Yak terus bisa nun, sumuhun gitu kulon. Temal Ki Kasmi rengkuh. Sabab ngarasa ajrih katua kampung. Tapi nah itu mane, benda ini. Omong Ki Mandapi. Di omongan kitu atu daradad Ki Kasmi nerangkeun
yang matak te ini teh apanan geus kitu parentahna. Hah, parentah jahat dulu. Har, apanan salira nu marintakeun cenah kumargi pun bajo nuju teu damang, salios abdi mah ulang iring ka dayeuh. Omong Ki Kasmi. Ish, jeung saha eta teh? Kimandapi megat omongan. Sumuhun saulu salira. Teu masa aing mah teu nyarita kitu. Tua kampung geus nempas deui bae. Sumuhun sanes langsung salira namung ieu ge saur budak lalaki. Temal Ki Kasmi. Budak lalaki nu mana? Ceuk Kimandapi bari ruwat reret ka sabanjuru. Memang loba jajaka didinya, tapi waktu Ki Mandapi nitah nuduhin anu mana, Ki Kasmi teu bisa mangihan. Pokona mah jisim abdi teh apal budakna da geus ia sakukulamberengan di dieu. Ngakeuna mah anak si aduh, anak sahanya jisim abdi teh ilap deui sun. Ceuk Ki Kasmi gegetret teu ateul. Kumaha nyaritana cenah eta budak teh? Ceuk Ki Mandapi atuh daradad Ki Kasmi teh nerangkeun deui yen sawaktu manehna rek iang milu ka dayeuh di tengah jalan dipegat-pegat ku budak ngora. Ceuk eta budak ngora, ceuk eta budak ngora wios sana tong angkat ka dayeuh sabab pamajikan abdi teh keur gering. Ceuk eta budak nyamaehna pisan anu ku tuang salira di piwarang ngagentenan abdi teh. Omong Ki Kasmi panjang lebar. Ya, aing mah teu tunda talatah sareba kitu. Ceuk Ki Mandapi bari terus ngahuleng lila. Aduh, aing hariwang yeuh. Hariwang? Hariwang naon tua kampung? Ceuk Ki Kasmi jadi panasaran. Atuh daradad Ki Mandapi nerangkeun yen geus tilu poe ieu anu iang balanya kada yeuh teh acan mulang keneh bae. Bulan kamari memang aya nu kungsi telat mulang, tapi da ukur dua poe. Eta teh ku sabab ku kumpeni dicuriga. Atuh aleutan balanya teh teu bakawani balik da. Sieun dituturkeun. Tamun ayeuna ge kitu nya aing hariwang we yeuh. Ceuk Ki Mandapi. Poe kaopat geus kaliwat. Nu iang balanya ka dayeuh kadipaten tacan kapanggih mulang. Atuh urang kalihan asih mimiti hariwang. Hariwangna pacampur jeung rasa curiga. Ah, tuan maronge kumaha lamun anu balanya teh aya halangan di dituna nya yeuh. Ceuk Ki Mandapi ka tuan Markronghes anu harita keur ngalatih rayat. Tapi anu dipenta pamanggihna acan wani mere jawaban. Manehna manganangkeup harigu we bari nyerangkeun anu keur latihan peperangan. Geus liwat lima poe mah kacuriga teh beuki namahan. Panjang kagoreng beuki juljol kana ingetan nu araya. Kulawarga anu ditinggalkeun mah geus kuhlah, malah aya nu geus ngadingdiut bari midangdam nyalukan bapana atawa salatina anu tugas balanya kadayeuh. Mabuak kojor di palaihan kukum peninya. Cik nanyarita. Ngan gewat di gebes ku baturna. Shhh. Mantung sombra serba gitu siah. Midra, ari isuk na tengah poe. Kalemur panyumputan ayah jalma tiluan. Barang anyog kalemur geus dipapag ku sabubuhan rakyat kalihan. Anu sama greng ku awi seket ngawangun tumak. Saha anjeun tiluan jeung eudeuk naon? Kadaryo. Ceuk anu samagreng ku awi seukeut teh. Hayae piraku teu apa ka kami? Kami si Sanawa anakna Ki Awon. Ceuk jajaka Sanawa. Ari eta nu duaan deui saha? Ceuk mun nanya deui. Atuh daradad diterangkeun ku jajaka Sanawa. Ah, sia mah mani balagug teu apal ka aing. Pan aing teh anakna tuan tanah Juragan Rejai. Ada hari anu katelah. Aye bawahan aing Yaksi arana. Temal Ki Adhari Edeg. Ngan bae nu nalek mah teu sing ajri. Bisa teu apaleun ka anu ngaranna ditataan bieu, tapi bisa jadi geus apaleun. Ngan batan ajri mah kalah ka ijin. Edeg naraon ka dieu? Cik nanya masih tetap curiga jeung panasaran.
Mitra kaum dangu jajaka sanawa anu ngarasa teu dianggap jeung teu diajenan kuna megatan geuwat bae nerangkeun yen Ki Adahari jeung Ki Aksi teh geus boga jasa ka manehna. Sabab lamun eueuh anu duan ieu, kami tangtu kana pelaya. Cek jajaka sanawa bari nerangkeun deui yen sejen mah bisa-bisa geus henteu kapuluk. Da kabeh dicangkalaku kumpeni. Ayeuna hade anterkeun bae kami ka tempat demukna tua kampung Mandapi sabab kami deuk laporan. Ceuk jajaka sanawa nu dipentaan tulung pikeun nganterkeun ka Ki Mandapi kalating haleung kumaha kudu milampah. Nu jadi sabab ku sababaraha perkara. Eueuhna jajaka sanawa anu teu karana diparentah teh geus mawa kacuriga. Ayeuna kacuriga kalah beuki nganalan. Sanggeusna jajaka sanawa datang ka panyumputan bari mamawa jalma anyar pinanggih. Leuwihna ti kitu, jajaka sanawa kolu ngalaporkeun beja goreng pajah anu tugas ka dayeuh ka cangkalak ku kumpeni tur bisa-bisa moal salamet. Ngan bae jang nyacapkeun ka panasaran ku anu jaga eta jalma anu tiluan teh dianderkeun ka tempat dumukna tua kampung. Jalanan teu milih jalan anu bener, tapi ngahaja dikurilingkeun jeung dihese-hese. Salian tingaliwatan sampalan teh oge kaluar asup leuweung jati. Malah ceuk nganteur teh ngagarentes dina hatena, keun bae sia. Sing lieureun supaya mun datang sorangan moal arapaleun kana jalana. Ngan sabut kitu jajaka sanawa oge nyarita dina jero hatena. Aing rumah satu apal kabeh wewengkon panyumputan. Ngan bae aing ngarasa ieu jalma henteu milih jajalanan anu biasa. Pasti aing dibabawa kana tempat jemet sangkan aing teu bisa mulang sorangan. Kitu ceuk garentesna jajaka sanawa. Ngan sanajan mikirna kitu, jajaka sanawa teu ieu hayang protes. Dituturkeun we, sabalikna jeung Ki Asari katut Ki Aksi. Maranehna duaan mah da teu apaleun ka eta tempat. Nya disangkana mah bener we jalan ka panyumputan teh sakitu banggana. Rada lila antarana anjeuk bae ka tempat panyumputan Ki Mandapi. Nu araya munguh reuwas sabab anu jaga balikna mawa jalma satilu-tilu. Sababara urang mah geus apal yen anu datang teh nu saurang sok aya ngulampreng di panyumputan, ngan anu duaan deui teu apal saha-sahana. Tapi da lamun teu salah, itu nu jangkung langkonyang mah anakna Kirujai tuh. Tuan tanah ti galenggung teh cek jalma anu mireung. Basa anu tiruan geus anyog ka tempat dumukna Ki Mandapi, kabeneran didinya keur aya Tuan Markronghes. Boh Ki Mandapi, boh Tuan Markronghestan, kabireungeuh bangun teu suka aya jalma luar ngulunu ka panyumputan. Ngan bae samemeh di baeudan, Ki Adahari mah miheulaan cacarita someah jeung nemonggeun budi anu bener. Saburasun Ki Mandapi. Ki Adahari uluk salam. Rambes, ceuk Ki Mandapi nemalanana teu sumanget. Ki Adahari nyolongkrong arek ngajak patare maleungeun. Ngan bae Ki Mandapi ngajauhan. Mangga heula. Mun teu salah nikah teh anakna Kirujai nya. Deuk naon datang ka dieu jeung beja ti saha pajah kaula nyembut di dieu. Ceuk Ki Mandapi kebak ku kacuriga. Ngadenge Ki Mandapi cacarita kitu. Anu araya caringcing pageu kancing. Saringset pageu iket. Keur mah deui samemeh nu jadi luluguna nyarita ge nu araya mah geus ngarasa curiga. Ngan ari anu keur dicuriga mah teu riuk-riuk nyeri hate, malah kabireungeuhna teh anger we nemongkeun budi anu bear. Ernya atuh teu kudu bibiane nu masak kami bisa asup ka dieu teh apanan diandeur ku warga Ki Mandapi teh ieu jalma na mah yeuh. Ceuk Adahari diuksila dina samak sakitu acan dihempekeun oge. Malah boh Ki Aksi boh jajaka sanawa langsung miru dari uksila dina amparan samak naong. Kaula, kaula can apa?
Nah warga kaula anu mana anu bisa larsup sangeunahna ka ieu tempat teh? Cek gimana tapi murleng ka jajaka sanawa. Atuh bari nyarita rengku jajaka sanawa nerangkeun. Yen manehna pisan, anu dimaksud warga di pangungsian teh. Pilaku tuang selera hilap deui ka jisim abdi. Apalan jisim abdi teh anu harita kantos sumping sareng pun bapak. Semun ngintun hasil tatanen teh geuning. Cek jajaka sanawa bari rengku. Sakedapan kimat dampi inget-nginget heula tepikeun ka ahirna mah unggut-unggutan. Mun teu salah mah Aniga teh datang sawaktu Ki Adhari nganyang ka imahnya. Ceuk Ki Mandapi anu dinyakeun ku jajaka sanawa. Manehna mah suka seuri ngarasa bunga dumeh Ki Mandapi apaleun keneh. Ngan bae ari anu diingetan mah halisna beuki kerung bae. Moal mah Aniga oge anu nyuluran Si Kasmi pikeun iang ka kadipaten tapi teu marulang deui. Ceuk Ki Mandapi sawaktu diungeukan ku jajaka sanawa harita keneh Ki Mandapi nitah ka para bawahan anu harita karumpul. Canggalak euy eta jelema. Ceuk Ki Mandapi marenda. Atu anu dititah teh mani rampak carengkat geus kitu ngarejengan awak jajaka sanawa. Sapasang leungeunna ditalikung dikatukangkeun anu dicanggalak puguh we. Rewasin lain lumayan. Malah manehna langsung ampun-ampunan kerma awak nama si keneh nyari urut disiksa kumpeni. Kunaon abdi betikikilkan kunaon betikikilan. Aduh kunaon aduh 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 aduh. Cenah umarurung da memang nyeriun. Ngajadog siya maneh bet picurigain. Nama kewawanianan nyuluran Si Kasmi bari teu tatapa sini heula sia. Ceuk Ki Mandapi pikeun sakedapan mah jajaka sanawa ngahuleng sabab keur neangan jawaban anu sakirana jauh tina curiga. Sanajan bari jeung susuganan akhirna jajaka sanawa ngasonggeun alesan. Yen pangnawani nyuluran teh ku sabab ngarasa karunya ka Ki Kasmi. Margi nu jantan istrina nuju tedamang wales gamparan upami ku jisim abdi teu disuluran panginten kumaha teu ing nasib nu jantan istrina kulan. Tema jajaka sanawa pikeun sakedapan mah Ki Mandapi ngahuleng jiga anu nimang-nimang nah bisa dipercaya atawa henteu eta alesan teh. Cing sina ka dieu kitu Si Kasmi. Ki Mandapi marentah ka Jarkasih. Atu balenyang anu dititah teh init kagancangan. Turu sanggeus rada lila kurunyung bari dibarengan ku Ki Kasmi. Cing Kasmi, tilik-tilik eta budak ngora anu aya hareupeun sia. Naha harita sia teh bisuluran ku ieu budak? Ceuk Ki Mandapi. Atu Ki Kasmi melong salila-lila bari nyidik-nyidik. Tah, nya budak ieu pisan. Anu harita nyuluran abdi teh nun, ieu. Sok terangkeun sing eces. Omong Ki Mandapi. Atu daradad Ki Kasmi nerangkeun deui kajadianana. Yen cenah sawaktu manehna arek yang pisan, tara jual jajaka sanawa. Menta sangkan Ki Kasmi ulah tulus, yang kadayeuh, sabab rek disuluran ku eta budak ngora. Ngangkeunna mah, da dipiwarang ku tuang salira nun. Aing teu rumah sanita. Eta budak sina nyuluran. Hardina manehna kituan deh hideung sorangan bae. Dahina aing eudeuk nanya. Nah sia make hideunganan nyuluran Si Kasmi. Ceuk Ki Mandapi atuh pikeun sakitu kalina. Jajaka sanawa geus muterkeun deui uteukna neangan alesan anu jitu. Rumaos jisim abdi teh ukur hideunganan nun. Ari margina jisim abdi teh melang kapun bapak nyatana Ki Awon. Laros jisim abdi teh gaduh pirasat awon. Hate ge marojeng ya teraos cicing. Sieun pun bapak teh cilaka. Atana pi kumaha we kitu tah. Nya jisim abdi teh lalahan dibelaan maling-maling.
omong jajaka senawa. Tapi sia kabuktian rombongan geus kalima poe ayeuna teu mulang. Naha kamarana sawareh? Jeung naha anu mulang ngukur sia? Anu aing teu weleh heran teh deui. Naha sia mulang bari dibaturan ku jalma anu duaan ieu? Ceuki Adhari nalengtengna beuki gemet. Ngan barang panalek teh tepi dinya ngan gaur bae, jajaka senawa ceurik mani kanyanyerian. Ceurik nage mani les-lesan. Kuki mandapi ditanya naon pangnalewe, tapi jajaka senawa batane malan kalah kabuki tarik ceurikna. Jajaka senawa ceurikna beuki gagawuran hese ditalek. Kusabab kitu ayeuna giliran Ki Adhari anu nyarita. Minangka ngawakilan nerangkeun kajadian. Panuhun salira ulah ngatinggali, ieu budak tangtos moal hatia sangawaler sacara jejem margi bakating ku abot nandangan kasedih. Ceuk Ki Adhari. Alah tong ayayay, sok we terangkeun babari. Ki Mandapi megat kalimah da eta Ki Adhari jaba cacarita nangan radak sopan, jaba ngayayay loba pancareken. Romongan anu yang kada ieu teh parantos diperegas aku kumpeni nun. Ceuk Ki Adhari panok nyogok. Da dititah tong loba pancaraken. Jadi kumana sih ibna ayeuna atuh? Omong Ki Mandapi masih datar kadengena. Rupina sadayana tos teu kapuluk. Hukum beni dihukum pati margi kaboker baladna salira. Ceuk Ki Adhari. Demi ngadengek itu nu araya ting darengek. Bisa jadi diantarana teh pihak kulawargana. Nah hake awan oge sarua balastra. Ceuk Ki Mandapi itu manya deui. Atuh ku Ki Adhari diungeukan deui. Sumuhun. Manawi ieu budak ceurik kanyanyerian oge. Temal Ki Adhari. Bep sarerea jarempling. Kaula weleh ajan ngarti. Nah ari ieu budak nasibna salamet. Ceuk Ki Mandapi neuteup seukeut ka jajaka senawa. Atuh daradad Ki Adhari nerangkeun yen sakuduna mah jajaka senawa oge nasibna moal beda. Nyeta ku jisim abdi dijahit nun. Temal Ki Adhari. Naha pangna bisa kitu teh dumeh ngarasa geus wabuh ka kumbeni? Ceuk Ki Mandapi neuteup seukeut. Biasa janten kitu namung anu utamana mah kumargi ditebus ku tanah lega di Galonggong. Urang kumbeni mah moal berehan lamun taya arahin anu langkung untung mah. Kitu manawi. Ceuk Ki Adhari. Kela. Ari anjeun naon make hese beleke. Nulungan eta budak. Ceuk Ki Mandapi anger curiga. Jisim abdi nulungan eta budak. Kudua ketilu kahiji sungal kamanusaan. Kaduana margi jisim abdi terang eta budak teh. Warga salira pisan nun. Temal Ki Adhari. Asa eueuh padalina. Andaraan nika jeung perjuangan kaula. Tadi ge disebutkeun pan Andika mah dedeukeutan jeung kumpeni. Omong Ki Mandapi, ieu ge teu diangles ku Ki Adhari. Namung jisim abdi tetap kada bumela ka salira. Margi ku kumaha bae oge salira teh pibakaleun mitoha jisim abdi. Ceuk Ki Adhari teu tedeng aling-aling. Tepikeun ka Tuan Mark Ronghes anu tita tadi ukur ngabandungan. Ngadadak beungeutna eucuy. Ki Mandapi mah teu nemongkeun eusi hate naon-naon. Kajaba rada kerung. Kerungna ku itu ku ieu manehna inget. Harita Ki Adhari datang ngasonggeun panglamar keur nyinanah Darmi. Ngan bae Ki Mandapi oge apaleun yen geus lila Tuan Mark Ronghes neuneun harepan kanu jadi anakna. Anggeula mondong waga cacarita urusan jodoh. Kapan ieu kaula ieu teh eukeun nyang hareupan perkara gede. Nya eta soal perjuangan.
Jeng deui anjeun mah rada pabaliut ngomong teh ieu lah. Ayeuna nyarita paja hayang jadi minantu kaula. Padahal basa harita datang mah anjeun teh datang ngawakilan bapa anjeun Ki Rujai anu katela. Pan lain bapa anjeun anu hayang ka anak kaula harita teh. Ceuk Ki Mandapi melong seukeut. Di omongan kitu atuh Ki Adhari rada bareureum beungeutna. Malah ku anu nyaksian mah rada disaleungseurikeun. Oh, bisa langsirikan apaan? Nematak mantang waka cacarita urusan jodoh. Lain waktu ngalah. Ceki Mandapi. Kitu nate deui bari ngareret ka Tuan Markonghes. Jika anu hayang ngabejaan, yen Tuan Markonghes tande, sarua dina dagat ayeuna nama, ulah waka cacarita sungal jodoh. Nematak Ki Mandapi perlu nyarita kitu. Sabab tadi samemeh kadatangan, Kuki Adhari, Tuan Markonghes tanggis pok deui ngasongkeun panglamarna ka manehna. Ngan bae samemeh ditemalan, kaburu datang Ki Adhari. Pikeun ka sakitu kalina, Ki Mandapi nyebutkeun yen urusan anu penting ayeuna teh nyaeta nyang hareupan musuh badag anu tayalian iwati kakuatan kumpeni. Nyatruna urang jeung kumeni beuki badag. Balad maranehna geus loba anu jadi korban. Sabalikna, dulur-dulur urang oge geus aya anu jadi korban. Jadi urang kudu leuwih caringcing pageuh kancing. Kudu leuwih saringset pageuh iket. Balad kumeni geus pasti keur ngintip-ngintip urang. Maranehna sateka bola, hayang nyaho ka ieu tempat. Ceuk Ki Mandapi nyarita panjang lebar. Ngan sanggeus ngadenge caritaan Ki Mandapi kitu, Tuan Markonghes tan mairan. Ceuk manehna ieu tempat, hese diobrot ku kumpeni. Sabab maranehna acan nimukeun jalan keur asup kana nengnong. Cager. Waduh, mitra. Hanya akal kabujeng neng nong cekap dugi kadihila. Insya Allah enjing diteraskan di mitra. Nuhun kana parhatosanana. Hapunten samudaya kalepatan. Billahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.